Ya Nahdlatal ulama'i anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridai. Para lagi, para bapak sareng para ibu, para dulur sadayana, yuk. Tos Ibnul Farid tebih teuing, Al Bustami tebih teuing. Ieu contohna bahasa akal teu bisa diukur ku bahasa cinta teu bisa diukur ku akal. Contohna nu caket we tos ibu-ibu ieu pengalaman. Ibu-ibu kapungkur Bu, bahasa pacaran keneh jeung bapak barudak. Aya teu nanaon pan bernostalgia sakedeung. Kapungkur ibu-ibu bahasa pacaran keneh jeung bapak barudak. Bapak barudak pan sering nyerahkan ibu-ibu. Ari nyerahkan pan rayuanana mah gombal pisan. Kumaha cek bapak barudak cenah ka ibu, kekasihku, di wajahmu kulihat bulan. Beungeut kitu aya bulan mah gara-gara cinta. Ari cek kuring mah lain bulan, naon jerawat. Ulah diukur akal, ieu mah lain bahasa akal, ieu bahasa cinta. Nah, tetela cinta tidak bisa diukur dengan akal. Karena itu para hadirin sadaya, cinta lebih mampu memunculkan perkara-perkara yang di luar kemampuan akal, di luar kemampuan hitungan akal. Contohnya para sahabat, para sahabat nang Kanjeng Nabi, enggoni ngabela Kanjeng Nabi luar biasa. Bayangkan semangat kalian memperjuangkan Islam para sahabat, Pak. Kanjeng Nabi yuswa keneh Islam paratos dongkap ka Irak. Padahal di Irak, ka di Mekah ka Irak zaman ayeuna zaman modern, tumpak bis. Tumpak bis anu pancet. Nah, eta 3 dinten 3 wengi mengalami padang pasir yang keras. Zaman kapungkur tacan aya mobil tumpak onta berbulan-bulan, tapi semangat para sahabat dalam waktu yang cepat Islam paratos dongkap ka Irak, dongkap ka Syria, dongkap ka Yordania, dongkap ka Palestina. Itu akal sulit dihitung. Begitu Kanjeng Nabi wafat, sahabat Utbah bin Ghazwan parantos tiasa ngabangun kota pelabuhan Basrah di Irak Selatan. Sahabat Amr bin As tembus ke Mesir. Sahabat Uqbah bin Nafi' tembus ke Libya, Tunisia. Sahabat Tariq bin Ziyad tembus ke Maroko, Afrika Barat, bahkan tembus nyebrang Selat Gibraltar masuk Spanyol, Eropa Selatan. Itu buatan. Wah, itu. Ini semua apa? Tidak lain adalah karena cintanya para sahabat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkepancaran langsung tina Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelasna, jelasna, jelasna kieu. Ketika pengaruh rasionalisme, mata sudah rasionalisme untuk pengaruh rasionalisme mulai berpengaruh di kalangan umat Islam kirang langkungna pada akhir abad pertama Hijriah sebagai akibat tina ayana gerakan penterjemahan buku-buku filsafat Yunani, tulisan-tulisanana semacam Aristoteles, Plato, Demokritus ke waktu zaman Khalifah Abdullah Al-Ma'mun bin Harun Al-Rashid bin Abi Ja'far Al-Mansur, nyata salah seorang Khalifah Abbasiyah. Para hadirin, para bapak sareng para ibu, maka rasionalisasi ini mulai dituntut untuk ditujukan kepada Islam, kepada ajaran-ajaran Islam. Maka ketika rasionalisasi ini ditujukan pada bidang syariat, maka terjadilah gerakan pemikiran syariah Islamiyah yang mampu mendorong lahirnya suatu ilmu yang sangat penting, yaitu ilmu fikih Islam. Gerakan-gerakan ijtihad yang dilakukan oleh para ulama menghasilkan berbagai macam hasil pemikiran-pemikiran fikih yang lalu dikodifikasikan di dalam kitab Turaf. Cek urang Yahudi mah kitab kuning. Istilah kitab kuning teh memang sengaja dibuat oleh orang Yahudi kangge ngahina urang. Nu mangi ari santri ulah nyebut kitab kuning, kitab turas, kitab warisan. Kitab turas yang ternyata merupakan khazanah perbendaharaan jurisprudensi Islam yang bernilai amat sangat tinggi, henteu kurang tina pakar-pakar hukum tingkat dunia. Secara periodik setiap tahun ngayakeun kegiatan yang disebut kegiatan Minggu Fikih, dipusatkan di kota Paris, Perancis. Para pakar fikih sareng para pakar-pakar hukum internasional kapanggih ngabahas permasalahan-permasalahan aktual. Simkuring saban tahun jurnal simkuring kenging. Begitu penghargaannya kaum intelektual internasional karena fikih Islam. Justru yang aneh, kalau pakar-pakar hukum internasional di seluruh dunia sampai di Eropa diadakan kegiatan gitu, begitu penghargaan anak, tapi aya tatangga ente nu ngakuna intelektual sok ngahina karena kitab turah, sok ngahina karena kitab kuning, dialog kotor-todok kampungan. Nah, jadi simkuring bingung ayeuna nu intelek teh nah profesor Eropa tetangga ente gitu. Para lagi para bapak sareng para ibu, tah para lagi sadaya.